المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Al-maqalatul khamisatu utawi maqalah kita. Wal maqalatul khamisatu lan utawi maqalah ucapan pendapat al-khamisatu kang kaping 5. An Utsman radhiyallahu anhu saking Sayyidina Utsman radhiyallahu muga-muga ngaridhoni sapa Allah an Sayyidina Utsman. Maqalah ucapan Sayyidina Utsman, hammud dunya zulmatun fil qalbi wa hammul akhirati nurun fil qalbi. Utawi bingung urusan dunia zulmatun iku dari pepeteng fil qalbi dalam hati. Wa hammul akhirati dan utawi bingung urusan akhirat nurun iku dari cahaya fil qalbi dalam hati. Al hazan tegesena langsa fil umuril muta'alliqati. Al hazan fil umuril muta'alliqati di dunia soro mazlaman fil qalbi. Tegese utawi kasusah ing dalam pirang-pirang perkara kang narima cumantel di dunia kalawan dunia soro iku dadi ya hazan mazlaman iku dadi pepeteng poek fil qalbi ing dalam hati. Wal hazanu fil akhir fil umuril muta'alliqati bil akhirati soro munawwiran lil qalbi. Dan utawi nalangsa tapi kasusah ing dalam pirang-pirang perkara kang narima cumantel ing dalam akhirat soro iku dadi ya hazan nawiron iku kang madami bil qalbi kadua ati. Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina wala mablagha ilmina. Ya Allah, aja ngadade akan Tuhan adunya ing dunya akbar hammina ingkang leuwih gede-gede kasusah kita kabingung kita. Wala mablagha ilmina dan ora iku nggon pemekane pangawruh kita. Bismillahirrahmanirrahim. Tertata di luhurna aya maqalah ucapan baik dina maqalah kahiji kadua ngan dina pendapat anu sakumaha kalewat bahwa hadis kita terbagi-bagi. Kelas tingkatan hadis Rasul ge sami terbagi. Rasul aya nu sahih, aya nu hasan, aya nu gharib, aya nu mu'an hadis kita. Aya dhaif gitu. Aya mursal, aya mutawatir hadis kita. Mana nu paling handap paling luhur sahih paling handap mau pan urang mah nyaona nu luhur jeung handap to tengah mah dilewat mah efek ngaji peuting kieu lah tegang deui artina tingkatan hadis di makom, di tempat, di derajat sebesar Rasul ya, ada golongan ayat tingkatan. Apakah ayat itu hadis salian di Kangjeng Rasul? Ayat sakumaha keur kamari dibejakeun bahwa ayat hadis Rasul an tadi terbagi sing horeng ayat hadis sahabat disebut ngaranna hadis asar. Asar makasar disebut hadis sahabat eta hadis asar. Namun bercerita tentang sahabat dibanding sadayana ulama atau sadayana atau murid-murid artinya
derajat sahabat khalifah nu opat baik Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Wow, atuh eta mah geus dijamin ku Kangjeng Rasul. Sehingga ci Kangjeng Rasul ashabi kan nujum. Eta maksudna. Nu opat mah geus jelas jadi khulafa, jadi khalifah. Ashabi kan nujum. Sahabat-sahabatku bagaikan bintang. Iktadaitu, ikuti oleh kamu. Ayo tuturkeun ku dararia. Iktadaitu, lamun geus nuturkeun sahabat-sahabat baik, iktadaitu pasti dararia bakal menang petunjuk. Itu perintah Rasul. Rasul ge merintah. Kunaon aya nu ngomong. Geus ulah make sahabat, ulah make ulama mending tuturkeun Al-Qur'an jeung hadis. Artina mending Al-Qur'an jeung hadis Kangjeng Rasul. Atuh eta mah sahabat jeung sarua jeung urang atuh sanjang sarua moal sarua. Jangankan tingkatan anu tos dijamin Kangjeng Rasul ku Allah berarti secara tidak langsung sahabat-sahabat Rasul. Ku Allah, ku Kangjeng Rasul, puguh derajat manusia baik. RT di sarua jeung gubernur sarua mah. Udah kumis. Kan mudah-mudahan maksud kitu mudah-mudahan jadi gubernur. Amin. Urutan. Amin. Jauh. Kepikiran gitu. Enak bener. Artinya derajat duniawi baik itu sama, apalagi derajat manusia di pandangan Allah, pandangan Rasul, pandangan agama. Jadi melalui sana sanajan cina beberapa pendapat ikuti Al-Qur'an baik, karena Al-Qur'an itu induk pusat segala hukum. Referensi pusat hukum, ngan saja pusat, dia kurang mau ngerti macana begini. Maca ketilo. Itu kadang-kadang maca ke kupeda kolot di baraya pae. Dah maca surat Yasin baraya pae. Bari maca Yasin bari ceurik. Ai ceurik kan kunaon sugan pae kan sedih mun dibere warisan ngomong mati. Harap. Tetangga ceurik. Pundung sama Datang ke ceurik. Ceurik. Aku loba bejaan lah kendala pamajikan gitu tinggalan usaha kalau ceurik salah ditinggalin pemajikan loba. Mana bedana? Aya ibu ini sampai ke tujuna ceurik bae. Ceurik bae. Saya ceritakan anak rumah juga sedih baik tinggalin bae. Ya mungkin naon ku sedih bae. Ingat bae ka bapak dia hiji. Saya ngomong sampai ke tujuna terakhir curignya lebih rusak tujuh. Mau saya cerik bae ingat bae ka bapak lain. Dulu poin tahlil garoreng cim. kolot kabeh. Dan derajat Rasul, derajat sahabat pun nah kayak tadi sing goreng kategori sahabat langsung pernyataan di Rasul anu sakumaha kamari terus dicaritakeun sing goreng kategori sahabat Rasul gitu sabaraha jumlah sahabat Rasul nu di alam dunia anu pernah man laqiya bi Rasulillah man ajal man anu pernah pedak jeung Kangjeng Rasul eta jumlahna sama sareng jumlah nabi Allah Subhanahu wa taala. Jumlah nabi Allah 124.000 jumlah nabi Allah. Jumlah sahabat Rasul ge sami 124.000 sahabat. Sing goreng kategori tingkatan sahabat aya estafet aya kelas. Seperti kamari nu dicaritakeun gitu sampai Kangjeng Rasul ditaros gitu ku sahabat nu sanes ya Rasul sipli hasanati Umar tuh berarti Sayyidina Umar kelas kesahabatan Rasul kelas 2
Karena naon cik Kangjeng Rasul Sayyidina Umar eta andai kata laut dijieun mangsi tatangkalan dijieun pulpen neuk nyieun kabagusan kahebatan Sayyidina Umar mual cukup. Subhanallah. Nah, sakitu Sayyidina terus kumaha Sayyidina Sayyidina Abu Bakar nu nomor hijina sahabat Rasul cik Kangjeng Rasul Sayyidina Umar eta setengahna saeutikna dina kebagusan Sayyidina Abu Bakar atuh kom kitu hartina Sayyidina Abu Bakar mah gitu. Sayyidina Abu Bakar mah sudah tidak diragukan lagi sehingga takwilan para alimil ulama andai kata di zaman sahabat nepi ka ayeuna dibanding timbangan ieu iman Abu Bakar ieu iman di umat Kangjeng Rasul ti saeueus sahabat adieu sampai ka ayeuna dibanding jeung iman Abu Bakar hiji triliunan jelema dibanding jeung Abu Bakar hiji eta masih kene budak-budak Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu Allah. Karena jelema anu pertama ngimankeun Kangjeng Rasul di Isra Mi'rajkeun di waktu bulan Rajab sampai saking iman saking cintana ka Rasulullah Abu Bakar jelema lain jelema biasa zaman harta jelema paling kaya dibikeun kabeh demi agama entak orang asli yang ditarawih maksudnya ulah tegang gitu saking cinta bahkan saking cintana kana Rasul saking imana ka Allah imana ka Rasul Siti Aisyah putrina anu umurna 8 tahun mantap Kangjeng Rasul mah tegaduh istri anu parawan sadayana ge rangga hukum kawin jeung rangga sunnah. Jadi kawin heula jeung rangga. Oh, gitu caranya. Lalu kumaha yang menang parawan kawin deui. Sunnah menang, wajibna menang. Itu. Jadi eta mah karena ubar disundakan. Tacan aya upah nama gitu. Saha nu parawan putri Sayyidina Abu Bakar namina Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidatina Aisyah umur 8 tahun dipikat janten gerwa Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saking cintana ka Rasul putri nangis dipasihkeun. Entah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar mertua Kangjeng Rasul. Dua sahabat. Padahalnya sahabatnya mertua. Urang mah teu bisa babaturan di itu. Tukar ke diobrolan jengkat Pak. Mitu aku nang hewan tanah sing goreng gisidik sieun dipenta deui. Eta doh. Nah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, sip liya Rasulullah hasanati umat. Tadi Kangjeng Rasul dicaritakeun dia Kangjeng Rasul kitu muji ngalem kelebihan sahabat Rasul. Sayyidina Umar kelebihanna nyata. Di zaman Sayyidina Umar pemuda saking tegasna teu aya anu teu ngalaman ditampili. Wabeh misal karena lempangna doang Sayyidina Umar eta jelema jarak talak di dieu ka parapatan berarti 300 meter. Nus kadenge Sayyidina Umar lompat eta ku sawan-sawan. Ku sawan-sawan sak ulah-ulahkeun jelema sing horeng. Setan. Kuat sieun. Urang Sayyidina Umar dekat masjid aya setan di ditu keuleuh. Kuat ngikir. Setan dek ngikir. Kuat ditanya, kunaon dia ngikir? Teu sanggup aing ngarepan Umar. Nah, gitu. Setan geus sawan.
Tapi balik doang. Hari kurang mah dibalik. Dibalik. Kurang mah dibalik. Di mana kerja konsultan? Juga tapi konsultan, orang goreng konsulting setan. Semedi. Pegawaian naon santri. Golongan naon bisa asup ka organisasi. Oh, NU. Bukan simpul mah NU naon orang neangan duduk sing kan. Udud. Nah, Sayyidina Umar. Lantas kiwari nu katilu berarti terus nyaritakeun supaya ngaruntut Abu Bakar, Umar, pelebah makalah nu kalima. Ieu pendapat tina salah sahiji sahabat Rasul nu namina Sayyidina Utsman radhiyallahu. Sayyidina Utsman teh salah sahiji kelebihan anu nyata sehingga pangkatna Dzinnurain. Wa ma hiya Dzinnurain, naon ngaran Dzinnurain? Boga dua cahaya pangkatna. Naon sababna? Karena nikah kana dua putri Kangjeng Rasul. Ummu Kulsum nikah kana Kangjeng lain. Itu maot pupus putri Kangjeng Rasul dinikah ku Sayyidina Utsman radhiyallahu. Adina ngaranna turun ranjang. Tah hukum fikih nage endah turun ranjang kana adi. Mau tetehna aya keneh adina aya teh mah kawin. Nu teu beunang dikumpul dihijikeun. Wala yajma'u ala ikhwatain. Ulah dikawin tetehna induk duluna jojong teu beunang. Atuh lamun hayang kawin ka adina teh aya handel teteh. Atuh kitu mah. Aing penting. Racun. Aya tapi Begitu teh mah atuh. Macam pura bisa dapur bersama sebutana. Turun ranjang. Jeung kumaha cenah lamun naik ranjang enak atuh enak. Sanajan umpama kabeneran bukan teteh ipat. Bukan teteh ipat ditinggal geus lila. Atuh murah bae bukan anak tua. Ari pamajikan urang kunaon itu mengeusti heula salakina mah. Umpama pan jadi rangga kayak telila pemajikan urang mau contoh ieu tak urang berarti naik ranjang namun ngawin ka teteh enak atau enak naik ranjang ngan bedana lamun nalika mimitian kudu izin heula punten teh gitu. Eta doang. Si disempak Suka lunjak. mati kena ranjang. Eta doang. Eta Sayyidina Utsman. Sehingga ayana Al-Qur'an ge disebut mushaf. Zaman Sayyidina Abu Bakar terus dimasak dikumpulkan. Ngan kaburu pupus. Sasurat. Zaman Sayyidina Umar dikumpulkan. Geus dasar kudu beunangna ku Sayyidina Utsman. Akhirna Sayyidina Utsman diberi karomat kemuliaan Allah ngaranna mukasyafah bil af'al, ilmu kawalian, ilmu karomat, ilmu ilhas. Jadi lain tingkatan jelma biasa disebut damun zaman kiwari khawarikul adat, di luar kebiasaan. Keluar tina kebiasaan manusia. Adi urang mah beda, biasa keluar urang ilmu luar biasa. Bisa dua. Seperti al-marhum aneh ya Harun salah Sayyidina Hawarikul Adat. Jadi karena kalau keluar kebiasaan itu manusia biasa dianggapna bawah Sayyidina Utsman seperti Qaddasallahu sirrahu Syekh Abdul Qadir Jailani terus mumpunan segalana terus tabahul bahkan India termasuk Hindustan loba jelma di Islam-Islamkeun ku Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. India sampai ngajajah India sampai nge-Islam ke Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Di antarana karomat tahkomos sebesar Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Sampai begitu dikumpulkan ku Sayyidina Abu Bakar, dikumpulkan ku mana? Nu dikumpulkan ku Sayyidina Umar, dikumpulkan ku. Jadilah Al-Qur'an ngan nalika dieu diberi kelebihan Qur'an. Eta aras tembus. Patingali ngegeblak Al-Qur'an. Ditulis. Itu hasil dikumpulkan itu jadilah Al-Qur'an. Timbul pertanyaan,
Berarti mulainya ayat Al-Quran di Sayyidina Utsman. Apakah seperti kieu Al-Quran? Henteu. Tetap Sayyidina Utsman hanya ngumpulkeun. Mantap disebut Rosam Utsmani. Namun cenah Rosam tulisan Utsmani, sehingga ayat tulisan tentang Al-Quran itu bacaan seperti ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Alif waw, setiap huruf mad tabi'i alif waw iya. Panjang ku alif dua diluhatna dua harakat, panjang ku iya dua harakat, panjang ku waw dua harakat. Huruf panjang alif. Itu siratal mustaqim, mustaqim eta ngaranna mad tabi'i. Namun mustaqim berarti mad aridis. Eta hukum maca wajib eta. Maca al tapi kunaon pelbah ulaika ulah dipanjangkeun. Nah eta ngaranna qasar. Sanajan waw ngaranna waw qalil qasri. Pan diayakeun bae urunana Rosam Utsmani, tulisan Sayyidina Utsman. Jadi kembalikan kana Sayyidina Utsman. Itu. Eta Sayyidina Utsman tulisan atas itu. Sadaya. Terus di zaman Sayyidina Utsman mah tulisan kitu tacan aya sakal. Sakal eta Jabar JR pamaeh eta sakal. Tacan aya gundul. Mantap lamun berbicara Al-Qur'an ngomong bid'ah Al-Qur'an. Nek ngomong pamidah mah Qur'an itu dia ulah dibaca ta bid'ah. Karena tidituna teu aya Jabar JR. Jangankan Jabar JR terkumpul ke Sayyidina Utsman. Tadi sejarah dikumpulkan ku Sayyidina Utsman. Tacan aya Jabar JR. Jabar JR teu aya dikumpulkeun tah karena sahabat mah hafid sadayana. Atal Al-Qur'an sadayana ge. Sahabat-sahabat Rasul di zaman harita hafid teu kaburu urusan ngembangkeun syiar agama jadi khalifah kitu. Ngan Sayyidina Utsman ngumpul kaburu kitu. Akhirnya tertulis di zaman beres Sayyidina Utsman maut kembali karena khalifah Sayyidina Ali. Tetap dina Sayyidina Ali kita can kapenda. Ngan inha iskal ilmu syar'at jeung ilmu nahwu aya di Sayyidina Ali. Mantap puhuna ilmu wajar cikang jeung Rasul ana Madinatul ilmu wa Ali babuha. Kudangna ilmu eta aing sahabat nu bisa ngalewatan Sayyidina Ali berarti lu pinter Sayyidina Ali. Karena naon? Gudangna ilmu kangjeng Rasul pintuna Sayyidina pintuna doang sagede Ali sagede Sayyidina Ali atuh komo gudangna gitu. Ana Madinatul ilmu wa Ali babuha. Sayyidina Ali pintu. Sehingga tentang ilmu syakal ge panggihna usaha ku Imam Abul Aswad Ad-Dauli. Saha Imam Abul Aswad Ad-Dauli murid Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sehingga eta ilmu syakal, ilmu perbintangan, ilmu sadayana perbintangan baik cara ngitung bintang, baik cara astronomi ngitung bulan karena hitungan sames komar jeung sames beda. Itu mah engke bisa disebutna makena itu mah sames mah lamun ieu mah komariah beda hitungan samsiah atuh Sayyidina Ali sadayana karena tadi kelebihan nyata sahabat Rasul namina Sayyidina Ali tentang ilmu syakal ge ilmu khat ge tulisan itu ilmu syakal ilmu khat ilmu nahwu fi Sayyidina Ali. Terus turun ke saha ka Imam Abul Aswad Ad-Dauli. Maka nu ngajabar jeeran Al-Qur'an ge namina Imam Abul Aswad Ad-Dauli. Murid Sayyidina Ali. Di judulan nama ku Sayyidina Ali, ya Abul Aswad Ad-Dauli inha wasqal. Sakitu doang. Euy Imam Abul Aswad Ad-Dauli coba dia nyeun sakal. Coba dia nyeun ilmu nahwu. Mahena keluar inisiatif diberi foto keluar sakata eta jabat JR pamain eta sejumlah nu aya pake alat pembaca urang dina Al-Qur'an namina syah. Al-Qur'an mah arat apa? Ta sejarah kelebihan sahabat-sahabat sehingga wajar Kangjeng Rasul miwaran ashabi kan nujum
ihtadaitum. Sahabat-sahabat pula cikam jin Rasul bagaikan bintang di langit, bisa menerangi, bisa menyangan. Ihtadaitum tuturkeun ku anjeun, ihtadaitum maka anjeun bakal menang pituduh atau petunjuk. Itu sahabat Rasul sampai ke Sayyidina Ali sing orang asal sakal ge dina muridna Abdul Aswad Ad-Dauli. Kah dina pendapat Sayyidina Utsman eta saur Sayyidina Utsman berarti sahabat Rasul luka tilu pangkatna Zinnurain. Lamun pangkat Sayyidina Ali Zulfiqar, lamun pangkat Sayyidina Umar Al-Faruq, lamun pangkat Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq. Mentak pangluhuran As-Siddiq Al-Faruq Al-Fariq bainal haqq wal batil. Zinnurain boga dua cahaya. Sayyidina Utsman cahaya di bumi kanggo pribadi secara ilmu ilmiah, cahaya ilmuna cahaya langit nalika dibere muka sapah katingali Al-Qur'an. Zinnurain Sayyidina Ali Zulfiqar eta artina boga keagungan kegagahan, maka Sayyidina Ali Zulfiqar diibaratkeun cikang jeung Rasul Allah boga Rasul nu gagah Sayyidina Musa alaihi salam. Ta eta Ali bagaikan Musana Allah Subhanahu, artina kitu tah diibaratkeun Sayyidina Ali doang Nabi Musa alaihi salam ku gagah-gagahna Sayyidina Ali. Sampai Sayyidina Ali mah karamatna kahebatanna karena ngabelaan riwayat nini eta taneuh di dieu hadis anu ceblok gara-gara katenggor nini pada hujan ayang iman katenggor lamun baheula muntos meuli minyak tanah tabur tengah kompan tabur didinya ceurik di diseureun teu boga dina kene bulu cenah ieu naon dicak bumi di diperak ya dikeluarkeun minyak maka bumi tanah mun bangka hoste ulama sedih ku Sayyidina Ali ulama embung ngubur Sayyidina Ali gitu ngomong atuh ada lagi gitu saking ngabela nih bumi itu buat timpal berarti hebat eta karomat kemuliaan kegagahan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Daya dina ucapan Sayyidina Utsman tadi berhubungan sareng riwayat berhubungan sareng ilmiah. Ucapan Sayyidina Utsman dina maqalah nu kalima disebut asar eta hadis sahabat Kanjeng Rasul. Hammud dunya zulmatun fil qalbi wa hammul akhirati nurun fil qalbi. Lamun boga kabingung urusan dunia sing horeng eta jadi popoek kana hate. Kumaha aing nyerem. Cak bae. Nya ieu jeung isu kumaha ieu jeung isu. Kumaha pageto kumaha eta sing horeng zulmatun jadi popoek kana hate. Nu akhirna kana salat sang kana ngaji kana lauge sang hayang ngadahar jeung ngopi dahar teu meunang kitu ngopi ge teu meunang nu akhirna nu meunang es jeung pamajikan sakitu doang awak pusing hamun karena hamunnya zulmatun kitu sing horeng kabingung urusan dunia eta jadi pokoe kana sapotong supaya aya kitu kabingung urusan dunia jadi panghampuraan ti Allah aya karena saur Kangjeng Rasul la yaghfiru dzunuba illa hammul ma'isyah sing horeng aya kabingung mikiran dunia jadi panghampura ti Allah nu mana lamun urang kabingung hayang bisa maraban anak jeung pamajikan bingung otak pusing otak hayang bisa maraban dengan satu catatan tolabul halal kasabul halal bingung kumaha carana hayang boga hasil bari jeung halal eta ku bingung napa la yaghfiru dzunuba illa hammul ma'isyah cik Kangjeng Rasul teu aya nu ngahampura kana dosa
urusan hakul adami, hak kewajiban suami ka istri, hak kewajiban bapak kanu jadi anak, eta meunang panghampuraan dosa ti Allah nalika otak urang dipake ka bingung-bingung mikiran hayang bisa maraban anak jeung pamajikan. Ku bingung bae meunang ampun. Eta mah jadi tah bingung we. Meunang panghampura ngan engke nu kitu mah sanajan doang nu dunya urusana tetep eta rezeki dunya moal jadi pokoe kana hati tah nu jadi pokoe mah mikiran dunya tapi tujuanna lain karena ngalaksanakeun kewajiban. Pokona sesuai saur Kangjeng Rasul kullu lahmin nabata anil haram fannaru aula. Kadaharan duit kumaha asalna, lamun asalna halal eta dibawana ge da ibadah katarik kana ibadah, tapi lamun dasarna haram jong jauheun karena ibadah mah alam zat anu bersih berarti kadaharan pikiran jeung awak ge kudu bersih. Wahamul akhirati nurun fil qalbi, ari kabingung urusan akhirat mah eta jadi cahaya dina hati. Contohna kumaha carana ieu hayang bisa usul salat, hayang bisa sabenerna rukun salat, sunah afan salat, sunah hayat salat, atuh hayang kitu mah eta rukun qaulina belajar Al-Fatihah. Belajar tidak ada istilah terlambat. Sanajan geus kolot tuh ieu mah garagat teh ngarola. Kuring ajar sekolah baretna kualitas malarang bulan-bulan baca Al-Quran diajar terus tamat Fatihah tamat sebulan tamat 2 bulan. Tapi alhamdulillah beberapa TB sih dikit terbilang cepat cik simkuring alhamdulillah karena orang-orang tanu kudu nguring dicek itu Fatihah paling cepat terbilang 3 bulan dianggap cepat kudu simkuring bisa Fatihah cik simkuring bisa 3 bulan tidak dianggap kesalahan karena tersebutkan berarti sedikit mendadak tidak mendingan padahal berarti tapi itu tamat sabulan mau jauh ayang sanes ayang benang ain tetap sedikit san benang ain itu ain shin sod ayang benang sod kudu bisa nempelkeun bibir handap kana irung dan lebih kat itu hayang bisa ain dia pun bisa asup iya pun bisa asup hayang bisa benang ain karena makharijul huruf kudu bener nalika maca Fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in jadi sanajan gancang ge ari tos neungeul mah enak bae sedep bae kadenge sebab tos neungeul kana makharijul huruf antarana akan belajar Fatihah hadusan bin 5 simkuring kosok mudahan kolot beranyar berkacan naraon malum tembat majumi mudahan sampai lahu simu sampai dina lahu simu mainan ucok bari seuri padagang tembat padagang cau di ditu di sarung sedangnya sedang cau padagang mainan padagang dina lahu simu pabeuli abi cina boleh kiamat la uqsimu bihadzal balad wa anta hilum bihadzal balad pelbah palak tahamal aqobah pabuli panlir di salatnya palak tahamal aqobah lir mana palak tamahal aqobah tamahal tamahal bae cik sim goreng atuh sekali-kali palak tamulah tah artinya belajar makhluk pun kau disarua. Jadi setiap jelmaan boga kabingung urusan akhirat dalam hal ilmiah. Jadi karena menuju akhirat itu kuncinya tilu ilmiah, amaliyah, adab. Ilmiah, amaliyah, adab. Amaliyah lebih lamun tanpa ilmiah. Al ilmu imamul amal. Ilmu itu ilmiah. Wal amal tabi'ahu. Wal akhlaq fawqanuhu. Ilmu jeung sah amal dua kurang kieu keur ilmu supaya sah ibadah urang nalika praktek ibadah urusan urang jeung Allah
praktekna baik urusan sholat lah jeung aing nuk sholat nuk gegeraan los nuk endah los nu penting aing kadeuleus eta lain karena Allah lain karena ngalaksanakeun kewajiban tapi lamun tanam ngerasa kewajiban sholat nuk kadeuleus nuk henteu pan sok beda eta kalau sholat di masjid mah jeung di sholat buat lila tapi pelebah di imam juga geraan eta mah pagawean abdi maksudnya Karasa tau ya. Pakai kaos gede mah mah. artinya orang tajan praktek amali cacing kan Kaos doang di mah. eta lamun ngomongkeun amaliyah berbarengan jeung adab lamun sahna eta cara menghormati itu menghormati ibadah orang pribadi menghormati ke Allah dina pakaian kudu bersih tempat kudu bersih karena berhubungan dengan persyaratan kotor bajuna teu sah salat secara zahirna itu adab etika tapi pada dasarnya persyaratan ari ngomongkeun syarat endeuh pokok nu penting sakieu katutupan karena adab tah adab etika pinuhan ka dieu mantap pakai bajuna udah anu sapoto nu pinuh nalika salat pinuhan ka dieu itu berhubungan sanes sareng tapi akhlak adab lamun ngomongkeun adab diatur dina fikih ulah sok anu merek nu polos adab eta neuk hideung-hideung neuk hejo-hejo neuk biru-biru nu polos kadang-kadang pakai mah pakai kaos panjang-panjang nama di dia colok lah nomor 2 diburina atuh penting abis salat sholih terus nomor 2 colok lah nomor 2 nah hate gua aing nyolok anu nya hijinya dua cik urang pada bergaulang bae kadeuleus eta ieu aduh aing bingung atuh nuhun atuh dirinya pan colok lah nomor 2 nah hate pan urang gua aing nya nyolok nomor hijinya nomor 2 pan kitu nya artina nu boga 2 kitu anu boga hiji mah teh hiji bae gitu kampanye eta bingung artina ulah aya merekan Ulah. eta ngawaris karena makruh Panjan catat panjan. Mau pakai kaos. Panjan catat nih. ilmiah amalia dina penjelasana al hazanu fil umuril muta'alliqati bid dunya sara mazlaman setiap kabingung kasusah hamun tak kasusah itu aya dina alam otak kurang itu alam eta khawas indra atau otak bangsa nurun rohaniun atau jismun latifun roh kurang roh nu aya dina awak kurang roh tempat nama hate tempat nama wa mahalu tempat nama hate ngan ieu teh cabangna otak eta gitu otak cabang tempat nama hate di dieu jalan lamun ngomongkeun di dieu teu dibawakan hate di dieu doang penyakit pusing stres tapi lamun dibarengkeun kana indukna ka dieu moal make hati orang lain jadi gitu mantap tadi bisa jadi popoek karena mikiran dunia ayana di urusan itu doang tapi bisa jadi caang kana hate lamun urusan eta dibawa kana hate sadar diri berarti tujuanna engke lain urusan dunia tapi urusan akhirat setiap kabingung kasusahan berhubungan jeung dunia pasti jadi popoek kana hate tapi setiap kasusah kabingung anu berhubungan jeung akhirat pasti jadi cacaang kana hate urang aya micontohana ieu urang keur ngabangun salat bingung yardana bingung kege dibere kitu kabingung dina otak kitu kege dibere jalan tenang baik kayak gitu munawiron artinya kayak gitu recam nate dong bebeja cenah beda cacang kan hati artinya udah dibingung ke yakin pasrah terbuka yakin karena naon teu aya bejana barang jieun anu berhubungan al muta'alliqah berhubungan jeung ibadah jeung mushola saumur hirup sim kuring tacan pernah ngadenge masjid mushola bangunan anu berhubungan jeung masjid jeung mushola teu anggeus pasti anggeus
Can pernah, naon sebabna? Karena jelema tertarik baik karena urusan sarana ibadah. Sanajan hati kecilna jelema sadar hati kecil aing can bisa ibadah, tapi hayang bangun urusan ibadah mah bisa-bisa saja jelema tilok salat teh hayang bae. Naon? Karena rumasak manehna lain ahli ibadah. Sugan baik wasilah ngabangun eta ulah kana neraka gitu jadi kehalangan-kehalangan ku semeng. Lain bener kehalangan ku batu kalau bahan kana neraka cemplung batu nakak teu pangserangan pan bae. Eta lamun geus nyaritakeun ge sok disengseureun itu anak-anak. Wah cenah bawa masuk bisa aja. Aju nanya. Dia nanya, Pak cenah dulu mah dede seneng lihat cenah, kan sok ningali TV teh nya, bareng teu mah cenah sok aya TV, ieu teh ada film-film dak leutik, atuh teu apa nanya kana apa, bapak geus kolot tilokna deuleu, dia nanya kana itu kan itu kebaturan. Aduh itu dasar eta anaknya, zamanna karena zaman maneh, manehna kurang teu nya. Karena di saat nyontok kena kadang-kadang kurang jeung budak leutik kudu arti kumaneh di antarana si murid sok nyontoan anu Hajar Aswad. Batu Hajar Aswad dicadak di dunia di surga. Pan Hajar Aswad ngagantung asalna sampai di mana gantung Pak itu Hajar Aswad. Pan eta nyaritakeun eta nanya terus berjalannya gimana pan bingung kita orang. Itu si anak teh orang nyampaikan dulu secara rasional otak maneh dengan barengan bahwa itu deh tidak harus diyakini diimani karena berhubungan dengan gaib. Baca bersama dia alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah. Jelaskeun gitu. Tapi jangan lamun aya pertanyaan ti anak di ulah di karena eta hirup otak anak. Ayo layanan baik ulah sampai itu ciri hirup otak itu. Maka lamun budak leutik keur naon angkatkeun Pak supaya itu hirup otakna. Lamun undungna mah ulah diantepkeun. Sumpah lu. Bisa nu hirup. Geus kesimpulanna saur Sayyidina Utsman bingung urusan dunia, nalangsa urusan dunia, anu berhubungan jeung dunia jadi popoekan hate, amun nalangsa bingung anu berhubungan jeung akhirat insyaallah bakal nyahanan kana hate. Saking eta kabingung dunia teh jadi popoekan hate, kabingung akhirat jadi cacahan kana hate. Saking rosana ngaluarkeun pendapat, ayalah dikaluarkeun doa. Ieu doa anu ti Sayyidina Utsman berarti kenging di Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Utsman, Allahumma la taj'al dunya akbar hammina, ya Allah ulah jadikeun dunya panggede-gedena cita-cita kaula jeung panggede-gedena kabingung kaula, ulah sampai kabingung kaula rosak teuing mikiran dunya. Allah wala mablagha ilmina, ulah sampai ngarusak mentokkeun kana pangabisa pakanyaho ilmu kurang gara-gara pemikiran dunia. Maqalat sadisatu an Ali radhiyallahu anhu wallahu a'lam.